Edan eh, kenapa eh? Nempo ah. Eh, tenang dan. Ya modal. Eh, langsung balik tuh tanya teh. Ya atuh kan hayam, Bos. Halus eh loba hayam mana eh. Nya atuh. Saan eh mana ternak hayam kieu eh. Baraha ieu teh. Baraha. Hayam naon ieu? Hayam jago. Jago. Hayam-hayam ieu. Hayam Tete. Tete. Loba, tete mah. Mana? Oh iya nya. Oh, saan eh ternak mana ya teh? Wah, ah. Oh, pan dijual kamari. Duh, itunya. Kumaha teh meuli eta ya? Jeruk Bali. Oh, ente teh teh. Katipu aduh. Parah aing jelema teh teman saun saun. Itu beli ya ya. Beli sabaraha? Bae cepet. Kabeh cepet. Eh, sok. Asli jeung kanangna. Hah? Asli jeung kanangna. Nah, jeung batu-batuna bawa. Dulu lah atuh. Eh, sok. Aing mah duitna itu di bawah. Jeung batu lain keur butuh euy. Bener ieu teh cepet kabeh. Cepet jeung batu-batuna bawa. Tah, buhutna bawa. Atuh urang nyokot lah duitna. Bawa heula. Buru, wah. Wah, cuma di dieu. Bener ieu teh cepet ieu teh. Cepet. Kabeh nya. Kabeh. Heuh, ieu aing lah. Tuh cepet lah. Nah, turunnya. Ya lah tuh. Nyangakeun artosna nampi hayamna jeung batuna jeung berakna jeung kanangna nya. Siap. Siap. Deal nya. Iya. Nah, Siap, atur nuhun. Nuhun nya na. Heeh. Katanya ieu mah heula bi. Oh, atur nuhun. Heeh. Dan euy, meuli cangcut indung anu warna pink, cikalong. Ah, gas. Meuli ieu mah guys. Meuli cangcut mama. Saha eta euy? Mencurigakan jelema teh. Mana mah hayamnya? Naon ieu hayam kurang coba. Iya, iya hayam kurang ieu kabeh. Ih, ieu kurang coba 100 jeung Saha saha jelema ka saha? Iya, iya jelema. Mana jelema mana? Euy, Telepon. tadi geus ini tadi tuh. Orang mana jelema mana? Euy, tadi mengaku dia. Aduh, hayam kurang ieu mah mang. Aduh, Ah, teuing urang mah geus ieu 100 geus kurang dia kabeh. saha meurina? Euy, tadi teh aya budak tadi. Budak anu mana ieu teh mang? Ieu mah ieu mah nu kurang kabeh ge ieu mah. Urang geus dibeli 100 jeung kanangna jeung Ah, tuh gagal atuh. kabeh. Wah, henteu eh. Geus ieu mah hayam kurang ieu mah. Ih. Nah, kitu aing mah. Oh, ah gantian ah. Oh, nah kitu aing Ente mah. laporkeun polisi ke urang. Eh, entong atuh tong dilaporkeun. Oh, da ieu hayam urang soalna. Sabaraha atuh sabaraha? Hayang 2 juta urang. Urang meuli lagi 100 ribu. Ah, iya kabeh murah 100 ya urang mah ah ya 100 ah bae lah. Oh, kumaha atuh ieu jadi 100 kieu. Ya da urang meuli lagi 100 atuh. Ah, atuh. Urang kumaha ieu kurang. Nyamung ah. Urang rugi ieu meulina. Urang nu rugi mah atuh. Wah, urang meuli 2 juta ieu Urang. jeung kanangna. Urang mah tadi geus dibeli ah pokokna mah geus Ah, kitu. Makanya 100 mang. Tama atuh saeutik deui mah. Bingung, ah. Aing ah. Geus tis teh katipu wae aing ih. Kumaha aing geus jeruk. Hayam. Ah, aing pokokna mah. Kumaha aing ieu mah. Ah, gagal aing bisnis teh ah, pensiun aing ah. Sok. Hayam siapa?